Insya Allah cuaca saya kieu. Tos kalotor kieu kaca teh. Moyana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak meni rajin. Mending moyana. Muhun atuh da atus kalotor kieu. Sok kue mangga bade moyan mah lajengkeun. Abdi mah bade mereskeun ieu. Mangga atuh lajengkeun. Abdi mah bade moyan. Duh si Akang, meni rajin kitu Kang. Nah istrina kamana? Tadi tos ngosokan kaca. Ayeuna moekeun acuk. Aya we Kang, istri mah sehat di bumi alhamdulillah. Kan tadi istri anu nyuci, ku abdi dibantosan moekeunana ayeuna. Kang, eta mah atuh tugas istri selaku ibu rumah tangga. Pan ari bapak-bapak mah damel cari nafkah. Sarang suami abinya ieu mah abi. Asa gengsi gitu Kang. Wili disebut suami atau istri gitu. Hei si Akang mah pangitan teh acan terangeun. Kita salah sawio sunah-sunah Rasul ngabantosan istri teh. Tapi kan Kang, eta mah Rasul. Justru Kanjeng Rasul kedah ku urang diteladani teh. Rek saha deui upami sanes beliau. Beliau mantos nyontohan ka urang sadaya sikap tawadu beliau. Beliau mah Rasul, pamimpin negara, istrina salapan, masih sempet ngabantosan istrina. Jantan ngabantosan pedamelan istri di bumi teh sanes hartosna sieun Kang. Eta teh sunah Rasul sareng bentuk urang kasih sayang ka istri, insya Allah kageng pahala. Oh, sapertos kitu Kang. Abi mah dana meterang. Hatur nuhun pencerahana. Aya nama Kang lajengkeun moekeun. Abi mah rek ngebantosan si Bebeb ngepel sugan tambah cinta. Terus insya Allah abi kan menang pahala insya Allah. Ke orang lajengkeun di moyan di dia. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.